Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Hadirin ikhwatu iman rahimakumullah. Dina raraga nyuluran guru urang sadayana Al Ustad Kyai Haji Jayanandang anu kaleresan dina denget ayeuna anjeunna teu tiasa hadir, sami-sami teu tiasa hadir maparin ilmu ka urang sadayana. Kumargi kitu ngamanfaatkeun ieu waktos kajian rutin tiap Jumat ka 3 anu biasa nama diisi ku Al Ustad ngasosialisasikeun keputusan Dewan Hizbah. Boh bili aya pertarosan terkait dengan masalah syariat, khususnya keputusan Dewan Hizbah, barangkali bisa dipending dulu, disimpan dulu, nanti dibahas di kemudian hari. Mudah-mudahan di pertemuan berikutnya Al Ustad bisa sama-sama hadir memberikan ilmu kepada kita semua. Mumpung masih hangat, naon teh? Da biasana tahaneut mah jual kanu opieun we kabayang teh. Bala-bala cai enteh, seep ci enteh reup we. Mumpung masih hangat, kemarin kita sudah melaksanakan Idul Adha atau Udhiyah ya. Sebetulnya bulan Zulhijjah itu bukan hanya masalah Idul Adha saja, bukan masalah kurban saja, bukan masalah penyembelihan saja. Kan orang asal asup bulan Zulhijjah tos weh nu kabayang teh komo nguping Nabi Ibrahim, pasti nu kabayang teh kisah naon mencit weh jeung mencit. Padahal bulan Zulhijjah itu disebut juga sebagai bulan ibadah. Kenapa? Karena memang di bulan ini banyak ritual ibadah yang dilakukan oleh umat Islam, oleh kaum muslimin, mulai dari pelaksanaan ibadah haji nya nu keur hajian kan di bulan Zulhijjah gitu ya. Kengeng di bulan sanes Bu? Mejong Jon. Maksudnya meh kosong gitunya. Mending bulan sanes kengeng teh. Kan meh kararosong ayeuna mah pas sedek nya tawaf heureun, sa'i heureun. Oh, pas sedek jaba ngantri lami. Sugana tuh di bulan sanes mah ngantrina moal lami teuing, tempatna moal heureun teuing gitu. Paling pagiling gisik sareng nu umroh moal saseueur anu hajiannya. Matak mending di bulan nu mana? Berat ngejawab deh. Tidak boleh. Kenapa? Karena pelaksanaan ibadah haji termasuk ibadah zamaniyah, ibadah yang waktunya ditentukan. Bahkan bukan waktunya saja, tetapi juga tempatnya ditentukan. Teu meunang iraha wae, teu meunang di mana wae pelaksanaan ibadah haji mah. Kedah dina waktuna, kedah dina tempatna. Kengeng Bu bulan Zulhijjah tawaf di Tegalega. Kan sami bulan Zulhijjah pada di Tegalega, da di ditu heureun nya. Gambarna samikeun we konstruksina mah gambar Ka'bah gitu. Ngurilingna 7 kali bacaan doana sami gitu. Kengeng teu? Nah teu kengeng. Teu sanes tempatna. Kengeng salat di Tegalega. Geuning ari salat kengeng. Tah gitu. Ari salat mah tiasa di mana wae kecuali tempat nu dilarang ku Nabi gitu nya. Kengeng salat duhur jam 10.
Bulan naha teu kenging. Tah kitu naha salat mah ibadah zamaniyah, waktosna ditangtoskeun tapi tempatna teu ditangtoskeun. Matak di masjid, di bumi, nya di jalan kenging. Entong si katabrak. Bisi katabrak entong ngawartosan. Kan di urang sok aya geuningan salat teh kewe di jalan cenah. Entong tong di jalan. Bisi katubruk ngahalangan batur dinya tuh. Nah, salat itu ibadah yang waktunya ditentukan tapi tempatnya tidak ditentukan. Sementara ibadah haji waktunya ditentukan, tempatnya ditentukan, maka tidak bisa kapan saja, tidak bisa di mana saja. Gitu nya Bu. Ari umroh kengeng di luar bulan Zulhijjah. Kengeng di Tegalega. Tah, waktosna teu ditangtoskeun umroh mah, tiasa iraha wae we. Matak unggal bulan biasana aya nu umroh, nya angkat umroh gitu. Tapi tempatna teu meunang di mana wae, tapi waktosna tiasa iraha wae. Nah, cukup jelas ya. Nah, bulan Zulhijjah itu bulan ibadah karena memang satu di bulan Zulhijjah pelaksanaan ibadah haji. Wukuf di Arafah. Kemudian apalagi Bu? Kurban atau Idul Adha. Naon deui? Ayamut tasyrik ya. Nah, silakan, itu semua adalah rangkaian ibadah yang ada di bulan Zulhijjah sebagai bukti bahwa kita masih mengabdi kepada Allah Subhanahu wa taala gitu ya. Nah, terutama ini terkait dengan ayamut tasyrik, nampaknya hampir asing di telinga kita bahwa di ayamut tasyrik itu masih disunahkan untuk melakukan atau melaksanakan takbiran sampai tanggal 13 Salasa Rebo sampai tanggal 13 Salasa Rebo cek saha teh. Tah matak Nabi mah teu nangtukeun poe. Salasa, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu, Minggu teu nangtoskeun poe, tapi nangtoskeun teh naon? Tanggal 13. Poe naon? Tah pokona mah tanggal 13 gitu. Oh kamari Rebo kabeneran? Nya cek anu Minggu, lamun cek nu Sabtu tuh. Oh jadi Kemis atuh sabaraha poe. Lebih lila. Gitu ya. Nah, itu masih disunahkan untuk melakukan takbiran. Silahkan redaksinya bisa Allahu Akbar 3 kali. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kan tong jadi adan. Allahu Akbar. Kemudian diakhiri dengan kabiro. Atau juga bisa dengan redaksi Allahu Akbar, Allahu Akbar, terus La ilaha illallah, terus tah kalimat huwallahu akbar. Sampai hari ini saya baca di kitab keputusan di buku Dewan Hisbah itu tidak ada lafaz setelah la ilaha illallah huwallahu akbar. Jadi Allahu akbar nanti 2 kali. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillah. Tah sanes ilham di komo iki mah. Redaksina pamitiasa pemuda nyungkeun bantosanana kalau bisa di-share saja, mun perlu diperbesar nya Bu. Nah, tempelkeun sugan dina tembok. Itu redaksi takbiran. Kalau tidak salah ada 2. Yang pertama takbir Allahu Akbarnya 3 kali diakhiri dengan kabiro. Yang takbirnya 2 kali yaitu yang biasa kita dengar tapi tanpa huwallahu akbar, tata aya etaan gitu. Ujungnya sanes walillah ilham. Tapi eta teh walillahi etana teh alif lam alhamdu walillahil ham. Tah kitu ngaosna. Sok ka kupingna teh sanes walillahil ham tapi walillah
Tuh ilham. Ya, menikah memet ilham deui. Nah, maksudnya ya. Nah, itu silahkan ada di hari-hari tasyrik sampai waktu sholat asar. Berbeda dengan Idul Fitri, waktunya jauh lebih sempit. Kalau Idul Fitri dari mulai keluar rumah mau ke lapang sampai imam ngadeg bade sholat. Setelah Id tidak ada itu pelaksanaan takbiran. Yang ada adalah ketika bertemu dengan sesama muslim saling mendoakan taqabbalallahu minna wa minkum. Sanes tuluy takbiran. Tapi Idul Adha masih ada sunnah untuk takbiran. Silahkan di rumah, di perjalanan, di masjid, tekedakan speaker ke tenanawan. Dilakukan oleh pribadi, oleh individu. Ajarkan itu kepada anak cucu kita. Karena memang sunnah yang menurut hemat saya hampir tidak terdengar di setiap muslim. Biasanya justru ramainya itu adalah di malamna tahungina. Tos kadituna mah las we teu aya gitu ya. Silakan kalau perlu dikupas seputar Idul Adha karena memang menarik. Pertama binatangnya ditentukan ya Bu. Nah termasuk yang kemarin keputusan Dewan Hizbah, silahkan nanti ajukan pertanyaan kepada guru kita Ustaz Jainandang atau Sekretariat Dewan Hizbah. Status binatang yang kena penyakit PMK nya. Da teu mustahil ya teh kapayuna bakal ngalaman ciga kieu deui. Teu mustahil kan? Ari tos gaduh wadah mah, tos gaduh kaidah, tos gaduh pegangan, tinggal masukkeun we masalah eta kadinya. Boleh atau tidak? Kalau tidak salah itu dibahas. Silahkan tolong dibantu oleh pemuda untuk sosialisasi kepada masyarakat khususnya jamaah di Asaadah. Tong aya pertarosan deui kapayuna kumaha lamun ya sapi benang ku PMK menang teu. Itu kalau sudah salah dibahas gitu. Silahkan biasanya di risalah itu diterbitkan biasanya ya. Nah baik, itu terkait dengan bulan Zulhijjah, disebut juga bulan ibadah teh tah kitu Bu. Nah terutama yang paling viral masuk bulan Zulhijjah itu adalah mengenang kembali kisah Nabi Ibrahim bagaimana menegakkan panji-panji tauhid ketika beliau membina diri, membina keluarga, membina umat, bahkan membina bangsa. Gini Bu nanti ya, luar biasa Nabi Ibrahim itu menurut hemat saya sebagai sosok bukan pribadinya saja tetapi secara keseluruhan keluarga sebagai contoh yang sangat baik. Tinggal Bu, dari Nabi Ibrahim lahir generasi para nabi. Kan Nabi Ibrahim teh gaduh sabaraha istri? Dua. Gaduh sabaraha putra? Dua nana jadi nabi. Nabi saha? Nabi Ismail sareng Nabi Ishak. Matak pa lamun hoyong gaduh murang kali soleh kudu gaduh istri sabaraha hiji? Waduh sumangat ngajawabna tarik tah Bu. Tak kasimpulanna tong kitu. Ya lain dalil kudu boga dua. Nah nu kadua jadi soleh nu hiji jadi henteu cantang tu oge. Ya tah sanes kitu. Lihat dari Nabi Ibrahim lahir dua putra, Nabi Ishak dan Nabi Ismail. Dua nana jadi nabi. Ibu gaduh putra sabaraha sanes ka ibu atunya ka bapa ye. Da ari budak mah budak saha Bu? Ya budak bapana lain budak ibu. Budak bapana. Pak gaduh murang kali sabaraha hiji? Wah, ke jol mayunan kitu. Aya nu opat? Cacan gaduh cicing matak jempe nu can boga mah. Kan nu nanya kan geus boga. Aya nu 5 Pak sabaraha hiji Pak? Opat. Paparit? Opat. Pauhan? 2 teh naonna? Istrina. Kanggaling direkam tah kade. Iya jejak digital tidak akan bisa dihilangkan. Panari di urang aya geuning nu ibadah hajinya. Ibadah haji ditaros cenah. Ya haji lamun di urang mah sabaraha hiji murang kali? Genep cenah.
Masya Allah, ruas. Istri sabaraha hiji? Istri hiji. Dibalikan tadi ditanya orang Indonesia ke orang Arab. Anta cenah gaduh murang kali sabaraha hiji? 2. Istri sabaraha hiji? 4. Atau tinu 4 2, ieu mah tinu hiji. Oh, hebat pisan. Mata kereuaseun. Nah, kira-kira apa? Sanggup teh ya, nu 4, anu 2, nu 5, nu 6, nu 7. Kira-kira sanggem teh Pak? Sadayana dicetak jadi ustad. Ya, 4 jadi ustad. Tong 4 atau setengahna 2 weh kinten-kinten. Sanggem teh jadi penghafal Quran. Nabi Ibrahim luar biasa, sosok keluarga yang ideal. 2 nana jadi nabi. Nabi Ishak jadi nabi, Nabi Ismail jadi nabi. Nanti dari Nabi Ishak turun, lahir nabi siapa? Nabi enggak atuh bade moal teh. Dari Nabi Ishak lahir Nabi Papai we, saha Bu? Nya eta Nabi Yakub. Gelar Nabi Yakub saha? Israel. Mata keturunan anak cucu Nabi Yakub disebutna Bani Israel. Dina Quran kan orang sok kering ngupingnya ya Bani Israel, ya Bani Israel. Itu ditujukan kepada keturunan anak cucu dari Nabi Yakub eta teh. Nu kaluhur nama Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nanti dari Nabi Ishak inilah, dari Nabi Yakub inilah memiliki 12 orang putra. Di antaranya adalah Yahuda yang hari ini menjadi agama, disebut agama Yahudi. Dan luar biasa ini. Satu fakta yang tidak boleh kita lupakan dan akan terus diingat oleh setiap generasi. Mereka sendiri tidak mau disebut sebagai orang-orang Yahudi. Nah, disebut Yahudi itu identik dengan sesuatu yang negatif, sesuatu yang buruk. Makanya hari ini katanya saya baca di sebuah buku karya Ustadz Abdurrahman, Al-Ustadz Abdurrahman dalam bukunya Renungan Tareh, di Eropa, di Amerika, lamun aya jelema pikacuaeun, pikasebeleun nurus tunjung nya tapi karesepeun we pokona namanya. Eta teh biasana nyariosna kieu dasar kau Yahudi. Saking naonna? Saking burukna, saking gorengna sampai disebutkan dasar kau Yahudi. Matak maranehanana teu hayang disebut Yahudi. Hayangna disebut naon? Bani Israel dah jelas atuh. Turunan Nabi saha? Nabi Yakub. Matak nalika orang demo boikot Israel atau we maneh nama. Nah, semakin terakui sebagai keturunan Nabi Yakub. Oh, saha atuh orang tua saya, Nabi Yakub gitu. Nah, tapi luar biasa. Teu ngaca si Yahudi teh. Naon? Ketika mereka disebut oleh Quran Bani Israel, harusnya sadar mengingatkan diri. Saha urang teh? Turunan dari seorang nabi yang begitu soleh sampai digelar Israel, dipasihan gelar Israel. Kuduna makan sadar, kieu Bu, upami aya hari ini terutama ya, sedang digiring oleh media, setitik saja tinta hitam yang dilakukan oleh seorang ustadz, seorang kiai atau keturunannya, maka akan dibabad habis secara keseluruhan. Gening ajaran Islam teh A, B, C dan seterusnya. Bakal menyeluruh tah ngarebet karena ajaran Islam gitu. Nah, ketika ada seorang anak ustadz, seorang anak kiai, katakanlah bager dalam tanda petik ya Bu. Kan orang teh sok ngageroan, jang sanes hidup teh putra Pak Ustad, sanes hidup teh putra Pak Kiai, eta teh nuju ngemutan. Ingat siapa orang tua kamu. Seorang ajengan, seorang ustadz, seorang kiai teu pantes jiga kitu. Tah ieu teh diingatkan mereka itu. Ya Bani Israil cing inget kakolot anjeun saha Nabi Yakub teh. Jalmi soleh sampai melahirkan para nabi. Itu kadah nama emut kadinya gitu. Kan anu disauran teh sanes ya Bani Yakub. Tapi nu disauran teh naon? Siga nu tadi sanes anjeun teh putra Pak Ustad, kan Pak Ustad teh gaduh nami. Nah teu disebat, nah anjeun teh sanes
putra nak bapak anu tapi nu disebut teh gelarna Pak Ustadz, Pak Kiai sedang mengingatkan siapa Anda itu anak cucu keturunan dari seorang kiai, tidak pantas berperilaku seperti itu. Matak disebut nganggo Bani Israil. Silahkan di awal surat Al-Baqarah mulai dari ayat 30 sabra kisah Bani Israil 42-an kalau nggak salah ya, sekitar 42 Allah memulai kisah tentang Bani Israil sampai ayat seberapa Pak? 42 sampai 40 lah kalau nggak salah, 40 sampai 140 enggak hiji deui ya papa we 142 itu secara panjang Allah mengisahkan tentang siapa itu Yahudi, siapa itu Bani Israil. Panjang atuh, ayat 40 sampai 142. 142 teh akhir juz pertama. Artinya setengah juz lebih pertama itu habis membicarakan tentang Bani Israil. Ini satu isyarat dari Allah, harusnya kita perhatikan juga secara khusus lah. Terutama silakan bagi generasi muda pelajari siapa mereka itu. Kalau bisa pelajari sampai akar yang Zionis yang ada di Indonesia, termasuk pergerakan-pergerakan mereka gitu. Kenapa hari ini dunia dikuasai oleh mereka? Karasana kumaha? Riweuhnya karaos dina ekonomi, dina politik dan lain sebagainya. Karaos pisan ketika mereka menguasai dunia, maka berbagai macam kedoliman di berbagai sektor terasa oleh kita. Gitunya baheula mah apanan urang ngiridit bade ngalunasan teh panipasian jempol, pasian hadiah ngalunasan. Ayeuna bade ngalunasan benang penalti. Nya geuna ku penalti, benang ku naon? Pelanggaran eta disebutna teh denda gitunya, geuna ku denda. Aneh. Kalau dulu mau melunasi utang itu mendapat hadiah dan lain sebagainya, mendapat pujian, hebat bisa ngalunasan. Ayeuna rek ngalunasan teh ngadon didenda, ngadon penalti. Ini ada apa? Ekonomi sampai seperti ini dan lain sebagainya lah gitu ya. Nah, silakan itu jalurnya pelajari melalui jalur Nabi Ishak. Nah, nanti dari Nabi Ismail, Nabi Ismail itu kan disimpannya di mana nanti? Bigoiri dizar'in baitikal haram. Nabi Ismail mah disimpan itu di sisi Baitullah. Nah, yang hari ini banyak dikunjungi berjuta manusia berkunjung ke sana gitunya. Nabi Ismail mah disimpan di situ. Maka nanti lahir generasi bangsa Arab. Nah, termasuk siapa? Nabi Muhammad. Makanya kalau kita pelajari tarikh, Nabi Muhammad kaluhurna itu bin Ismail bin Ibrahim, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasim bin bin Kusoy bin Kilab bin Kinana. Naon deui ki? Nya bin kaditu nama putra bapana. Paling diurang kuat sabaraha generasi Bu? Cucu, tos cucu, cicit, bao, jangga wareng, udag-udag, kakait siwur, cak mawur. 7 generasinya. Ini luar biasa, Nabi Muhammad datang teras kaluhur. Silakan ahli jidan, ahli tari pelajari itu, apalkan jeung nami-namina. Itu kaluhurna teh Nabi Muhammad itu bin Ismail bin Ibrahim. Makanya nanti Nabi Muhammad itu sebetulnya masih saudara gitu dengan keturunan Nabi Yakub, termasuk Yahudi itu. Ari Yahudi mah ari Bani Israil mah jalurna teh ti Nabi Yakub ka Nabi Ishak. Ari Nabi Muhammad mah jalurna teh kepada Nabi
Ismail gitu. Matak ieu teh masih saudara sebetulnya. Kaluhurna mah sami nenek moyangna yaitu Nabi Ibrahim. Tah kadinya sami ngarunut nama gitu. Makanya nanti ini luar biasa ya. Dari keturunan Nabi Yakub banyak yang menjadi nabi. Seueur matak negeri Palestina disebut juga sebagai negeri para nabi. Nah, karena dari sanalah nanti banyak keturunan Nabi Yakub yang diutus menjadi seorang nabi. Makanya nanti di Yasrib yang hari ini disebut dengan Madinah, itu yang mengkampanyekan adanya nabi terakhir itu adalah orang-orang Yahudi. Nah, jadi lamun ayeuna mah dipiralkeun dina WhatsApp grup, ngajapri, dina IG, dina Facebook, dina YouTube, wah di-share sebarkeun. Nabi terakhir, nabi terakhir, nabi terakhir. Saha tanu mengkampanyekanana? Orang-orang Yahudi. Nah, karena mereka tahu menerima kitabnya, gitu Alkitab teh Taurat. Dina Taurat diterangkeun. Makanya mereka begitu semangat mengkampanyekan nabi terakhir, nabi terakhir. Kenapa? Karena biasanya yang diutus menjadi nabi itu dari kalangan mereka. Dari jalur Nabi Yakub tadi. Jadi nabi, jadi nabi, jadi nabi. Nah, karena tahu nabi mah pasti benar, pasti menang. Gitu. Ari Yahudi karakterna teu kaopan bebeja. Kan nabi sok sabejakun. Gitu. Mata tas Yahudi teh begitu tahu akan ada nabi terakhir, mengkampanyekan atuh. Nabi terakhir, nabi terakhir, nabi terakhir. Pede, mereka teh kepedean, sanes kepecean. Kepedean mereka teh akan ada nabi terakhir. Ya mah geus mah jauh lah, pasti di kalangan kami gitu. Matak terus dikampanyekan akan ada nabi terakhir. Kadanya kayak aya nabi terakhir bejakun, panggih. Oh, tiap poe teh kitu terus dipiralkan setiap hari, dikampanyekan terus. Ya, banyak. Ini luar biasa. Jadi gaya komunikasi mereka tiap hari dikampanyekan itu mencuci otak. Jika diurang persis kan iklan. Ayeuna kantos ngapalkeun iklan? Antos. Iklan naon geuningan eta teh Bu? Apapun makanannya, minumnya TGM. Ya, ganti ayeuna mah da iklanna geus tara muncul. Kan dulu itu refleks, kenapa diulang terus gitu. Mata ka urang ge kamurang kali mun tiasa mah terus ulang. Bade ngajarkeun naon we Al-Fatihah, Al-Ikhlas, terus ulang tiap hari. Nah, terus terutama ini anak-anak si miingna, si pendengarannya masih kene seukeut gitu. Ari budak mah bari lulumpatan oge karekam. Mata punten Bu, kajadian gitunya. Budak di masjid lulumpatan we keur pangaosan. Keur ngaos, keur ngaji, keur ngapakeun Quran, keur pelajaran tahfidz, pulang ka rumah nu apal saha indungna eta budak. Budak, indungna mah colohok we haban alam, taro. Abone bolak-balik budak mah nerelang padahal bari naon? Bari lulumpatan, ieuna masih seukeut. Bari lulumpatan ge budak mah jadi, tapi ibu bari husu. Anggar we hese. Usun nunutannya. Nah, makanya terus Bu. Nah, mereka juga mengkampanyekan gitu. Terus we tiap hari ulang deui terus. Matak tong bosen gitu dina dakwah mah. Terus ulang. Sabab urang teu apal. Kalimat nu mana waktu nu iraha eta kalimat asup kana pikiran budak. Terus ulang papa we terus Bu. Tiap hari gitu. Ngapakeun Al-Fatihah sugan sampai terus 24 jam. Tidak mustahil ketika nanti di kemudian hari keluar dengan refleks. Nah, ciganu tadi gitu, direkam terus. Nah, Yahudi ge eta teh mengkampanyekan terus. Setiap hari nabi terakhir, nabi terakhir. Begitu mereka mengkampanyekan nabi terakhir, ternyata yang diutus saha? Nabi Muhammad. Dari jalur siapa? Dari jalur Nabi Ismail. Ngadenghok di dieu teh keheul. Ciga diurang persis pan. Nomor hiji. Ari nu jadi? Wah, aing cenah. Ngadon keheul tungtung mah hanas bebeakan cenah tungtung mah.
Jadi we merapat. Aduh. Ada yang sanes kampanye ya. Nah persis jika gitu mata keul ngadengkol di dia teh tah. Aduh aing mah cenah hanas dikampanyekeun, dipiralkeun. Nu jadi di jalurna Nabi Ismail. Nah berbagai macam tuduhan fitnah mulai mereka gencarkan. Kenapa? Karena hasud yang ada pada diri mereka. Dikirana Nabi teh di kalangan mereka, ternyata Allah berkehendak yang lain. Beda sanes tidinya gitu. Nih salah satu saya katakan keluarga Ibrahim itu adalah keluarga yang sangat ideal untuk kita tiru. Sanes pelebah duana tetapi nyolehkeun diri jeung keluargana. Sekali lagi. Sanes duana tapi sanggup mensolehkan diri dan keluarga. Matak dina Al-Qur'an diungkapkeunana qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima walladzina ma'ahu. Sungguh bagi kita semua ada uswatun hasanah. Uswatun hasanah teh suri tauladan. Bahasa Sundana mah tuturkeuneun pada diri Ibrahim dan juga orang-orang yang ada di sekitarnya. Katuturkeun moal Bu. Katuturkeun moal Ibrahim dan keluarganya. Katuturkeun moal kurang. Ka bapak atuh narasna ye. Pak katuturkeun moal Pak. Aduh insyaallah. Naonna ieu teh? Beda ka bapak ngajawabna teh rada tegas, rada tarik tapi ngagerenyem gitu. Tiasa mah kurang katuturkeun Ibrahim sareng keluargana. Insyaallah na ciga nu rada ragu teh. Aduh, nu doana ieu ke ya pohon, aduh naon maksudna ya. Ya jejak digital kan ya pohon mah bisa dihilangkan. Karekam ye nya. Kudu bisa katuturkeun. Nah Allah tos ngadugikeun uswatun hasanah. Tuturkeuneun. Matak disebut uswatun hasanah teh pasti bisa naon? Bisa katuturkeun, bisa kacontohan. Nah, makanya oleh Quran diungkapkan dengan bahasa uswatun hasanah. Atuh da Ibrahim mah nabi pantes we bisa nyolehkeun dua budak oge. Diutusna nabi di kalangan kita teh di antara hikmahna supaya gampang nuturkeun. Kabayang lamun nabina di kalangan malaikat. Kudu kumaha nuturkeunana urang? Hese nya. Nah, makanya nabi itu sama seperti kita juga, maka tidak mustahil kita pun bisa mengikuti jejak mereka dan harus bisa. Kenapa? Karena Quran sendiri yang menyatakan uswatun hasanah, suri tauladan tuturkeuneun. Luar biasa. Kesuri tauladanan Ibrahim tampil bukan secara pribadi, tetapi secara keluarga. Jadi soleh teh hebat Pak, sakeluargaeun. Mun ayeuna namanya menjadi imam bapakna, nu adan budakna, makmum si bungsu, nu ngajar ngaji indungna, anu jadi murid budakna. Kabeh ta masjid teh dikuasai ku sakeluarga, duka keluarga saha? Ya nih ya pisan aduh ya teh mah hawak pisannya naon maksudna ya. Dikuasai ku sakeluarga, ke mah ganti tong asa adah. Ya, luar biasa. Nabi Ibrahim mah tampil teh mah sanes sebatas pribadi, tapi luar biasa sakeluarga gitu. Sanggup mensolehkan istri, sanggup mensolehkan anak, sanggup menjadi teladan di tengah-tengah umat kemusyrikan. Umatna musyrik, keluargana mah bersih, salamet teu musyrik, luar biasa. Nu jadi pertanyaan, apa tips dan juga trik dari Nabi Ibrahim sampai sanggup mensolehkan sakeluarga? Eta luar biasa nu jadi hebat teh. Ternyata setelah dipelajari, yang paling utama dan yang paling pertama, sekali lagi ya, yang paling utama dan yang paling pertama Ibrahim ajarkan kepada keluarganya itu adalah ketauhidan. Akidah salimah, akidah yang kuat. Ajarkan ke anak incu urang akidah nu kuat. Itu yang pertama Ibrahim ajarkan kepada keluarganya. Kalimat la ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah, betul-betul ditanamkan. Bukan hanya sebatas dihafalkan, tetapi betul-betul dibuktikan dalam kehidupan keseharian.
La ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah yang patut dan berhak disembah kecuali Allah. Teu aya pangeran anging Allah nu layak diibadahan. Pasrah wajib hanya kepada Allah. Ibadah wajib hanya karena Allah, apapun bentuknya. Mau larangan, mau perintah, mau pengorbanan, atau apapun itu, semua dilakukan karena Allah. Itulah yang diajarkan oleh Ibrahim kepada keluarganya. Nanti kita akan lihat bagaimana ketangguhan keluarga Nabi Ibrahim dalam menghadapi berbagai macam cobaan. Kedua, yang Ibrahim persiapkan bukan hanya dirinya tetapi keluarganya, itu adalah membersihkan diri dari kemusyrikan. Yang sejatinya kemusyrikan itu adalah sebuah kedoliman yang sangat besar yang sebetulnya bertentangan dengan akal sehat dan juga nurani yang bersih. Kan Ibrahim teh memperjuangkan ieu ti keur mudana keneh. Sampai luar biasa perjuangan Ibrahim harus mendapat tantangan dan rintangan bukan hanya dari keluarga tetapi juga dari para penguasa. Kan sampai nanti kita akan pelajari kisah Nabi Ibrahim dilemparkan ke api. Oleh siapa? Raja Namrud. Itu perjuangan memperjuangkan tauhid dan membersihkan diri teh nepi ka kitu. Untung urang mah teu sajaman jeung Nabi Ibrahim. Cigana moal kuat ya ngareupanana aduh. Kuduna mah kuatnya. Nah, ternyata Pak luar biasa. Dari ujian yang diterima oleh Nabi Ibrahim melahirkan sosok Ibrahim yang begitu tangguh. Dari sosok Nabi Ibrahim yang tangguh melahirkan keluarga yang tangguh pula, kuat. Dan semua itu diperjuangkan melalui doa. Matak perjuangan naon ya teh? Perjuangan doa Nabi Ibrahim. Yang hebatna Nabi Ibrahim ngadoa teh tara individu, tetapi dibawa selalu keluarga. Disertakan anak cucu itu selalu dilibatkan dalam doa Nabi Ibrahim. Tak kurang ngadoa tong sasoranganeun. Ya Allah, pasian rahmat abi we hungkul. Nu di kosan nu batur mantong. Mas Ilham di papa hiji tong dibere rahmat anjeun. Tah tong kitu ngadoa teh. Ya Allah, jalmi-jalmi nu aya di dieu pasihan rahmat sadayana. Nah, ngadoa teh kudu kitu menyeluruh sadayana gitu ya. Itulah yang dilakukan oleh Ibrahim ketika beliau menyimpan Nabi Ismail dan ibunya di satu lembah yang sangat tandus, yang tidak ada pepohonan, tanah yang begitu kering. Diurang makan tongkat dan batu jadi tanaman. Di itu mah jeruk paeh. Boro-boro tongkat dan batu jadi tanaman, palawija moal anu tumbuh, di ditu mah dipelakeun oge. Nah, da batu hungkul atuh. Tanah yang begitu gersang. Makanya Nabi Ibrahim ketika menyimpan ibunya Nabi Ismail dan juga anaknya Ismail, Nabi Ibrahim ngadoa, Robbana inni askantu min zurriyati biwadin ghairi dzar'in inda baitikal haram. Ya Allah, aku simpan sebagian keturunanku di satu lembah yang begitu tandus, kering, tidak ada pepohonan di sisi rumahmu di Baitullah. Nabi Ibrahim berkata, Rabbana liyuqimus shalah, ya Allah, agar mereka anak cucuku mendirikan salat, faj'al afidatan minan nas tahwi ilaihim. Jadikanlah hati manusia itu condong kepada mereka, warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun. Berilah mereka rizki berupa buah-buahan agar mereka bersyukur. Hari ini sangat terlihat Nabi Ibrahim doanya diijabah. Apa buktinya? Geningan? Ya, Arab Saudi mah teu pernah melak. Naon Bu? Melak cengek? Keur mahal. Ya, tidak pernah memelak pepohonan berbagai macam pohon, tetapi unggal tahun aya wae. Di mana jadina tah? Di urang mah sagala jadi, tapi sagala eueuh. Itu mah sagala terjadi tapi sagala aya. Mending nu mana Bu? Pak, sagala jadi tapi eueuh, sagala eueuh tapi jadi. Ya, itu mah sagala terjadi. Sagala eueuh tapi jadi.
jadi bubuhan dan lain sebagainya. Tapi mun melak terjadi. Tapi unggal tahun panen teu kaharti teh. Ieu mah melak unggal tahun. Tapi unggal panen kamana ieu teu ngarasaan kitu nya warzuqum minas samaroti la'allahum yashkurun. Tah doa ieu anu melahirkan kekuatan Nabi Ibrahim untuk melewati setiap rintangan dan cobaan. Nabi Ibrahim tampil sebagai keluarga yang tangguh, menerima berbagai macam cobaan dari Allah yang dalam bahasa Quran dibahasakan dengan bikalimatin. Allah maparin ujian ka Nabi Ibrahim teh ternyata bukan tanpa maksud dan tujuan. Gaduh tujuan. Hiji tujuanna Allah ngangkat derajat Nabi Ibrahim, naik kelas. Matak lamun diuji teh bade naon? Pandi urang sacan ujian, sacan naik kelas naon heula? Tuh, matak lamun diuji teh cing emut bade naon? Kelas sabaraha ayeuna? Tah, soalna bakal disesuaikeun. Kelas 1 soalna kelas 1, kelas 2 soalna kelas 2, kelas 3 soalna kelas 3, kelas genep soalna kelas genep. Kade calik di kelas genep ari soal hayang kelas 3. Sesuaikan sarang kelasna gitu. Nah, Nabi Ibrahim sanggup keluar dari ujian itu semua. Kita pelajari, silahkan pelajari surat Al-Baqarah, surat kahiji kaduanya. Oh nya kadua Al-Baqarah, kahiji mah Al-Fatihah, kadua Al-Baqarah ayatna bacakeun ayatna wa idib tala Ibrahima rabbuhu bikalimatin fa atammahunna. Ayat sabaraha? Tengal. Wa idib tala Ibrahima rabbuhu bikalimatin fa atammahunna. Sok engal lah dipasian cai jam-jam ku Pak Haji mengpeng direkam ya langsung live streaming ka ditu. Pak Haji ya pesen ya jam-jam nu tiasa ngajawab. Ayat sabaraha Bu? Pak, remaja? Enggak eta pilarian tuh paheula-heula muka HP, duka muka WA, duka muka Quran. Surat Al-Baqarah ayat 124. Tah, Andi Pak Haji catat. Ya dugikeun kade live streaming ya ka ditu langsung oncan. Oh, hanas didugikeun. Al-Baqarah 124. Allah parantos nguji ka Ibrahim bikalimatin dengan beberapa kalimat, dengan beberapa perintah dan juga larangan. Fa'atammahunna, lalu Ibrahim menyempurnakan cobaan itu, ujian itu. Allah berfirman, inni ja'ilu kalinnasi imaman. Allah maparin ujian ka Ibrahim teh bade ngajadikeun Ibrahim sebagai pemimpin. Tah eta geuningan. Makanya nanti dari keluarga Ibrahim lahir berbagai macam lahir para nabi. Nabi Ismail, Nabi Ishak, Nabi Yakub, Nabi Yusuf, Nabi Yunus, sampai Nabi Muhammad, Nabi yang terakhir, Nabi kita itu lahir dari sosok Nabi siapa Bu? Nabi Ibrahim. Tah eta Allah tujuanna. Ternyata lahirnya para pemimpin dari keluarga Ibrahim itu bukan hasil dadakan, tapi hasil didikan. Nanti kita akan pelajari bagaimana kehebatan Nabi Ibrahim, khususnya ibu Nabi Ismail, mendidik Nabi Ismail sampai sanggup menjadi orang soleh. Naon cirina soleh? Nabi Ismail cirina soleh naon? Jadi Nabi geus puguhnya eta mah. Ini terlihat ketika beliau mau disembelih, begitu ikhlas untuk menerima perintah dari Allah Subhanahu wa taala. Kan lamun ayeuna mah nya geus moal dipiralkeun we pasti viral eta teh. Naon? Kalau teu ecereug boga budakan hiji-hijina, der ngadon erek dipencit. Dasar teu boga tuh nya terus dilaporkeun we ka Komnas HAM. Wah, ayeuna mah Komnas Ilham. Boroning rek mencit kan di urang. Guru weh neke muridna, pirah lapan dilaporkan ke Komnas HAM. Tapi murid neke guru dilaporkan teu?
Karena lamun guru neke murid dilaporkeun ka Komnas HAM, lamun murid neke guru. Nah, nya itu kan dibalik ayeuna teh gitu. Nah, luar biasa. Kesolehannya itu terlihat ketika beliau mau disembelih. Itu begitu sampai mengatakan ya abati if almatu maru satajiduni minas sabirin minas solihin. Minas sabirin. Ya wahai ayah, lakukan apa yang Allah perintahkan, maka kelak engkau akan mendapati aku sebagai orang yang bersabar. Kesolehan Nabi Ismail. Dan untung terjadi diganti ku Allah nganggo hewan sembelihan. Terjadi tah Nabi Ismail teh bade disembelih, untung terjadi. Kabayang lamun jadi, berarti sunnah kurban teh kunaon? Ku budak. Kade ku budak. Dan Nabi Ismail apanan? Budak. Aduh, padahal Nabi Ibrahim ge budak. Budak saha? Budak bapana. Angger aki-aki ge da budak. Budak saha? Nepi ka iraha ge angger budak. Budak bapana. Kan kabayang sunnah mencit teh berarti lain ku sapi, lain ku domba, tapi ku budak. Mangkaling budak nanti teh sembenang sembarangan. Budak nu mana? Budak nu soleh. Apa Nabi Ismail teh? Tuh, keur manu soleh teh hese unggal tahun di pencitan. Beak atuh. Kabayang aduh. Itu diantara ciri kesolehan Nabi Ismail. Ikhwatu iman rahimakumullah. Poin intinya adalah bagaimana keluarga Ibrahim begitu hebat melahirkan para pemimpin yang hebat dan kuat. Pertama, yang paling diperhatikan, sendi yang paling mendasar itu adalah masalah ketauhidan, masalah akidah. Maka nanti tidak mustahil merembet kepada yang lainnya. Apa? Akidahna lurus, maka akan berkarakter sidik, bakal jujur. 2, berkarakter amanah, terpercaya dan tanggung jawab. 3, berkarakter patonah, cerdas. 4, berkarakter tabligh, menyampaikan pesan. Kejujuran Nabi Ibrahim terlihat ketika beliau berdialog dengan ayahnya. Ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru. Pak, kunaon ari bapa jeung nyembah ka sesuatu anu teu bisa ngadenge, teu bisa ningali, wala yugni an kasyai'an jeung teu bisa nolongan anjeun. Boroning ngadenge, boroning ningali. Jangankan melihat dan mendengar, jangankan memberi manfaat dan madarat, jangankan mengijabah doa orang yang berdoa kepada patung dan berhala. Aya laler dina irungna, sanggupeun diusir? Anu aya laler dina ngeong tep nempel tah. Ceuk berhala teh, ketek euy. Sanggupeun teu tah eta? Kumaha ngaijabah doa? Aya laler wae dina irungna teu bisa. Naon disieukkeun bahasa Indonesiana naonnya disieukkeun? Digebahkeun. Aduh. Gebahkeun mah angger bahasa Sunda. Dinaonkeun Rip? Diempaskan. Aduh. Ya, teu bisa ngusi laler oge, padahal laler. Sakumaha tanaga laler? Sakumaha kekuatan laler? Sanggupeun eta ngusir laler? Tuh, gitu. Mata kemusyrikan itu merusak akal sehat dan juga nurani. Da teu kahartos deh, teu kahartos ku akal atuh kemusyrikan itu nya. Dina hiji saat aya pangeran teh 7 tah Bu. Jadi sapoe hiji. Ari urang mah pan sapoe salat 5 kali ka pangeran nu sarua nu eta we. Ari aranjeunna mah pan beda-beda, beda poe. Beda musim, beda kahayang, beda pangeran. Mata pangeran teh loba gitunya. Sesuai jeung kahayang, sesuai dengan kebutuhan gitunya. Jadi lamun poe Senin nyembah ka dieu, poe Salasa nyembah ka dieu, poe Rebo nyembah ka dieu, unggal poe beda-beda pangeran. Biasana anu rame poe naon? Kaciri ari mantan mah euy.
Rebo ge liwat maksudnya kadinya aduh. Kan biasana mah mun rame teh nya poe libur we weekend nya. Poe weekend eta ge lamun teu ulin ka Lembang. Biasana pangeran rame teh poe Sabtu poe Minggu. Da Senin nepi ka poe Jumaah mah gawe sibuk. Matak ibadah teh engke we Sabtu jeung Minggu lah kitu tah. Matak Tuhannya hari Sabtu dan hari Minggu rame haneuteun ceuyah eta mah. Leubeut. Ngan karunya anu poe Senin sepi, poe Salasa sepi, poe Rebo sepi. Barang ditanya teh, "Tuan, Anda menyembah Tuhan yang hari Senin?" Pertanyaannya, apakah Tuhan yang hari Senin tidak cemburu kepada Tuhan yang hari Sabtu dan hari Ahad? Pan poe Sabtu Minggu mah rame tuh nya. Gitu, ari poe Senin sepi ti iseun kamarana araya ye. Ada bu hari Senin gitu, naon maksudna ya teh? Gitu. Tah gitu kemusyrikan mah teu kaharti ku akal. Itu yang diperjuangkan oleh Nabi Ibrahim kan? Bu biasana upami malam Minggu sok seungit naon? Seungit kembang, seungit menyan. Seungit parfum nya malam Minggu. Hari malam Jumaah? Pertanyaanna, naon bedana malam Jumaah jeung malam Minggu? Sarua naon? Nah, hari malam Minggu balik jam 12 jongjon. Hari malam Jumaah jam 8 ka WC kudu diantar ka si emak. Pan sarua peuting nama. Itulah kemusyrikan. Teu kaharti ku akal oge da masyarakat sudah tercekoki. Nah, hari ini terlihat terus di-update tah nu kararitu teh. Maka aya pawang naon nih, pawang beureum, pawang bodas, rupa-rupa. Oh bawang ya. Ini terus ditampilkeun gitu nya, nu bisa newak anu makhluk gaib cenah nya. Kan makhluk gaib tapi bisa ditewak, digiring geuningan, asupkeun ka nu naon eta teh? Anu botol. Ari botolna urut saos di. Aduh, ceuk jin teh lada cenah. Perih cik atuh ngawadahan teh kanu urut kopi meh rada segar. Eta mah berarti beuki kopi jina. Gitu banyak. Tah. Yen gandrong. Itu yang diperjuangkan oleh Nabi Ibrahim. Sampai Nabi Ibrahim itu kan menghancurkan semua berhala kan? Hancurkan. Sesakeun we nu mana? Nu badag. Luar biasa, ada pelajaran yang sangat berharga. Apa? Nabi Ibrahim tidak lari dari kenyataan. Walaupun pahit. Sok sanajan perih narima konsekuensi kenyataan, tapi Ibrahim teu kabur. Jujur we wani narima kenyataan. Nabi Ibrahim hanya mengajak berdiskusi, bertanya kepada hati nurani dan akal sehat kepada Raja Namrud dan orang-orang yang hadir pada waktu itu, bahwa apa yang mereka sembah tidak bisa apa-apa. Teu bisa nanaon, teu bisa ngadenge, teu bisa ninggali, teu bisa mengijabah doa, tidak bisa memberi manfaat, tidak bisa memberi madorot. Hoyong nunjukkeun eta. Matak nalika dihancurkeun sadayana, cek Nabi Ibrahim, pas aluhum in kanu yantikun. Sok tanyakeun cenah ka berhala-berhala mun bisa nyararita. Cik eta kahartieun teu ku jelema-jelema jeung Raja Namrud? Kahartoseun teu eta patung teu bisa ngadenge? Kahartoseun. Naon buktina kahartoseun? Ngambek. Wihandeunya. Naon buktina kahartoseun? Ngambek. Kahartieun atuh. Begitu dikitukeun ku Ibrahim teh tek asa jadi senjata makan. Gitu. Allah aing masukan teh moal kadinya. Benernya teu bisa ngadenge, teu bisa ningali. Nah atuh beuti ibadahan. Ta eta teh kaharti ku akal maranehanana teh. Matak tah kusabab geus beak senjata, geus kasedek teu bisa nyarita, tungtungna mah sok buntang-banting ka itu ka dieu. Matak we tidinya mah naon? Duruk Ibrahim. Coba aya hubunganna teu? Teu aya atuh. Kita kan keur diajak keur berdialog, berdiskusi, berdebat. Eleh debat kan biasa, dalilut.
eleh dalil gelut gitu. Geus kasedak teu bisa naon deui, duruk Ibrahim. Padahal hubunganana, naon hubunganana gitu. Tapi Ibrahim tidak lari dari kenyataan, konsekuensi dari kejujuran. Itu yang diterima oleh Nabi Ibrahim. Tampil secara gentle gitu. Nah, konsekuensi dari kejujuran, terutama konsekuensi dari ketauhidan. Da urang mah tauhid la ilaha illallah. Sok sanajan kudu dialungkeun kanu seuneu ku Raja Namrud. Kalem alungkeun ka seuneu ku Allah disalametkeun. Ya naru kuni bardan wassalaman. Wahai api jadilah bardan. Naon bardan teh? Kade lain jalan. Bardan wassalaman. Jadilah dingin dan menyelamatkan Ibrahim. Diurang budak kaduruk maca ayat eta. Ya naru kuni bardan wassalaman. Ari ngaranna budak adul, apan didinya na ge ala Ibrahim. Ala aduh. Gitunya bukan, nah, bukan dalil kaduruk eta mah gitu. Nah, satu tuh Bu, itu kejujuran dari Nabi Ibrahim sebagai apa ya, konsekuensi dari ketangguhan tauhid yang dimiliki oleh Ibrahim. Dua, pelajaran yang sangat berharga, ternyata sifat jujur itu tidak bisa dipisahkan dengan sifat amanah. Makanya orang yang jujur pasti amanah gitu. Makanya ingin amanah, tanamkan karakter di kita kejujuran. Di urang asa can ayanya sekolah berbasis kejujuran. Asa jarang gitu. Ngajarkeun teh kan kecerdasan. Itu justru hoyong meresan umat mah ajarkeun naon? Kejujuran. Ibu hoyong jongjon melepas seorang anak, kemanapun dia pergi, ajarkan kejujuran, bakal tentrem. Da apal, budak teh jujur, kamana wae inditna bakal jadi jalma jujur, tentrem tah. Regreg tah. Ketika tahu anak kita tidak jujur, bakal selalu hariwang, was-was. Sumber dari masalah itu adalah ketidakjujuran. Sumber kemaslahatan itu adalah kejujuran gitu. Matak ajarkeun ka budak teh naon? Cing jujur, maka insya Allah bakal memiliki karakter amanah terpercaya. Bukan hanya amanah, tetapi juga akan melahirkan sifat patona. Cerdas budak teh. Tak mun hoyong cerdas, ajarkeun naon? Kejujuran. Tah didinya apa? Terlihat pada diri Nabi Ismail. Cerdas Nabi Ismail teh luar biasa. Naon buktina cerdas? Nalika Nabi Ibrahim ngajak dialog ke Nabi Ismail, Nabi Ibrahim sanggup menangkap pesan Allah lewat narasi, cerita, dan pertanyaan. Budak cerdas mah hebat. Ya, hebat bisa menangkap tetogmol bahasana. Teu kieu mun di urang mah nya Nabi Ibrahim teh il. Pan di urang ngaran Ismail teh sok digerowana naon? Kamana Ismail? Tuh kamana? Il, kamana il? Jawa gitu. Nah, ngaran Ibrahim di geroan? Bro. Kamana bro? Ya gitu. Aduh, eta geus ruksak we ngaran. Nabi Ismail jadi il. Il, ayo il ah. Mun aya ngaran il nya. Bapak teh peuting ngimpi. Duh, nganteu we silih kumaha bro? Ya, wahai ayah, bahasana ge atuh bagus. Ya abati teh itu sigoh tasgir. Di urang mah aduh nyaah pisan hormat khidmat, termasuk ayahnya. Entak nyauran budak teh Bu dengan bahasa-bahasa yang lembut gitu ya. Dipanggilnya itu ya bunaya, wahai anakku. Dasar budak badegong. Nyelong, mana budak saha? Melong. Itu panggil dengan apa? Panggilan-panggilan yang baik, dengan panggilan-panggilan yang menyenangkan hati, bisa jadi doa. Itu siapa? Salah satu kisah dari Syekh Sudes, Imam Masjidil Haram. Itu Bu, pami ngadamel naonnya mata keheul sepuhna sok digeroan teh ka dieu Imam Masjidil Haram. Gitu sauran teh ka dieu Imam Masjidil Haram, anak soleh. Dar di urang mah geus meupuskeun teh.
beak dicarekan segala dasar. Waduh. Beak panggil Bu, dari kakeheul mah aya wajar manusiawi, tapi hati-hati menggores hati anak itu kan terngiang-ngiang, tergambar bisa jadi karakter gitu. Letak di geroana teh gitu. Imam Masjidil Haram ka dieu nya oge dinu hate mah urang teh nya asal gitu. Itu dipanggil gitu, ya bunayya, wahai anakku, bahasana ge bagus. Ini arofil manam, bapak teh peuting ngimpi cenah. Antazbahuka mencit anjeun. Kaipama madataro bagaimana pendapatmu? Nabi Ibrahim luar biasa cerdas, sanggup menangkap. Naon maksudna bapak teh kitu? Dah capek dah buat tuh marukananya. Haban we ditunda eta teh nya ngahaja di balakun. Oh, pabalatak ngahaja ku kolotna teh. Maksudna mah naon? Nitah diberesan. Ari budak kabeh eueuh nu ngarti. Tungtungna mah naon? Aing deui. Keheul tungtungna mah. Geus beberes we beak budak dicarekan kabeh. Nabi Ibrahim itu luar biasa cerdas. Pas nyarita kitu teh langsung ngartos. Maksud bapak teh naon? Bapak urang teh nabi. Ngimpina nabi teh wahyu. Berarti ieu teh parentah Allah untuk menyembelih diri saya. Langsung Nabi Ismail teh, ya abati ib'al matu maru. Wahai ayah, lakukan apa yang Allah perintahkan. Cerdas kan langsung nangkep. Itu nya. Teu seueur nyarios apanan budak jeung budak anu cerdas mah. Cukup pada hem jadi tah. Kapung kapungkur Bu. Saurna Ustaz Abdurrahman nya pami nyimpen kendaraan teh sok disimpen sakapeung jeung koncina. Simpen we koncina teh. Sarurti muridna teh. Pasikeun we koncina, Ustaz tos bersih. Maksudna mah nitah naon? Umbahankeun. Simpen we kunci teh di dinya. Usah dia ka kantun. Bedana saeutik pan. Pan maksudna mah nitah eta teh gitu. Luar biasa kecerdasannya itu luar biasa. Erat kaitannya sifat jujur, erat kaitan dengan sifat amanah, erat kaitan dengan sifat patona. Itulah barangkali poin yang sangat berharga bagi kita, bagaimana keluarga Ibrahim sanggup melahirkan para pemimpin, para nabi dari keluarga Ibrahim. Ada uswah hasanah, yang paling berharga adalah bagaimana mengajarkan ketauhidan sampai melahirkan manusia yang jujur, manusia yang amanah, manusia yang patonah, manusia yang tabligh. Insya Allah kalau kita jadikan Ibrahim sebagai uswatun hasanah, tidak mustahil ke depan kita akan memiliki pemimpin yang sidik, yang amanah, yang patonah, dan juga tabligh. Jauh dari harapan kalau akidah sudah ditinggalkan, maka lahir jauh dari harapan lahir para pemimpin, para generasi yang sidik, yang amanah, yang fatonah, dan juga tabligh. Terakhir saja sebagai penutup bahan renungan, Nabi Ibrahim dan keluarganya sudah meninggalkan kita berabad-abad yang lalu, tetapi namanya sampai hari ini masih kita sebutkan lewat sholat dan sholawat. Kan kurang tadi dibaca we terus ala Ibrahim, ala Ibrahim. Pada can pernah orang papanggih, can pernah orang ngawets apan. Tapi disebut deui luar biasa. Ada apa? Kedua, Nabi Ibrahim, ibu Ismail dan Ismail berabad-abad yang lalu sudah wafat meninggalkan kita. Tapi karyanya sampai hari ini masih bisa kita nikmati. Lewat naon? Sumur jam-jam. Nyage can pernah kaditu. Tapi urang teh sakecelak mah pernah meureun nyobaan cai jam-jam. Amah pesen Pak Haji. Abi can kaditu. Tapi cai jam-jamna pan geus kaasaannya. Nya oge can pernah kaditu gitu. Luar biasa. Ketiga, Nabi Ibrahim alaihissalam sudah wafat berabad-abad yang lalu, tetapi ajarannya sampai hari ini masih kita agungkan, masih kita jaga, masih kita rawat lewat Idul Adha,
lewat sa'i dan yang lainnya. Itulah kenapa kita harus menjadikan Ibrahim sebagai uswatun hasanah. Tos tabulah cekap sakitunya kisah mengenai Nabi Ibrahim. Tadi geus Abi mengpenghaneut keneh. Tah ayeuna mah tos tiis da tos sajam. Bila pertarasan atau tapi hal anu kedah dikonfirmasi wami terkait dengan sosialisasi Dewan Hizbah khususnya silahkan nanti tanyakan saja kepada Al Ustadz Kyai Haji Jainandang. Insyaallah barangkali kita cukupkan dulu saja ya. Insyaallah kita sambung lagi di bulan yang akan datang. Mudah-mudahan guru kita semua bisa kembali memberikan ilmu kepada kita dalam kondisi sehat walafiat insyaallah. Kita pun yang hadir, yang biasa menerima ilmu dari beliau bisa sama-sama hadir kembali di Jumat yang ketiga dalam kondisi sehat walafiat. Aqulu qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.